Kumaha acara jadi ieu? Agustus ya. Heeh. Jangan-jangan menyebut marang 17 Agustus teh. Marang di mana-mana tuh dah eta. Sebut aya karamean Agustusan benar. Ya, aya Ya, meureun seni rame. meureun nya. Meureun aya hiburan mah juga anu ngalapat. Bagaimana Geus ngalaparab. Encan euy. Can bawa hujan manten. Kayak hanetkeun ya. Hanetkeun eh. Je nuhun ya. Panas. Panas. Panas ya. Iya. Panas teh. Panas. Balik pisan eta motor. Eh, atuh da geus kudu diomean heula kamari ge. Iya atuh ngajual motor teu bener geura. Sing kumaha deui? Sing bener ya ngajual motor sing bener. Je, yo. Yo. Mahal tapi barangna goreng. Yo, terus terang bae motor teh ladang omean urang mah. Bener atuh. Kemari balik. Hah? Halo, iya. Iya, atuh ladang omean gara dijual ka sia ayeuna sih eta. Atuh Jadi omean cenah mah butut motor mah. Berarti motor alus mah. Atuh dah motor tas di omean di bengkel geura. Pake iya kurang nya. Alah butut-butut kumaha kamari tas di omean pisan. Tas di omean di bengkel. Salah iya. Eta bener nih. Goreng. Butut, butut. Sing bener atuh mah. Nipu ieu mah. Bener. Nipu. Lah, Yeh, ari teh teh kumaha di teh boga pamedegang pisan. Ari tadi nyokot rokok urang mah meunangkeun ka urang. Anjeunna butut motorna. Ari cikeneh, ari cikeneh ngasongkeun kiripik mang meunangkeun ka ditu kumaha dinya? Gerah sok. Ieu teh kumaha ngabela nu mana sing bener ha? Yeh. Ih, si eta main euy. Eta eta. Aing mah euy. Ah, kalah. Eh, eta kiperna. Masuk, masuk. Oh, angeus si eta anjay. Alus, alus. Oh, tapi alus. Masuk. Alus, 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 ya. Wani maya. Jadi, Oh iya sih lalajo naon atuh ieu sih. Happy birthday to you. Duh, nana embe kemana ieu nya? Deh, Pak. Madi, mani neneangan keur mahal ayeuna embe. Ah butuh we, mahal teu mahal mah da dibeli ari butuh mah. Kumaha ge gede leutikna meureun nya Heeh, harga. Butuh ka saha ieu nya neangan embe. Sugan bae tuh kayak liwat. Eh, gua kebeneran dah. Embe aya keneh nu maneh? Aya keneh, keur mahal ayeuna deh. Heeh, keur mahal erek. Ya sekalian tuh ilik-ilik anu urang mana di ditu. Tah, heeh, ilik-ilik atuh nya. Heeh tuh. Anggar atuh yeuh urang bisi salah kandangna nu mana? Oh, nama tuh Heeh. diantar kurang. Heeh, tah aya. Aduh, Di ditu da. heeh. Nah, motorna ge ditu kan di ditu. Heeh, nu mana di? Embe na? Wah, embe nama loba. Cih, heeh. Tinggalian we. Kira-kira Heeh, euy, jalu. Mata apa kana? Udah embe mah. Aralus tapi euy, heeh. Geus aya nu manjing. Aya jiga nama nu ieu ye. Tuh aya seguh. Heeh. Ya, Mang, geus diilikan embe teh nu jalu urang wani 1,5 juta erek dijual. Sangat ngajual embe atuh, tasotan ngilikan urang mah pan. Nyelikan unggul nya. Astaga. Ye, Buk, Hah? Kebeneran. Luntang lantung maneh. Heuh, pan. Gawe. Henteu pan aing teh ayeuna keur nyalsi ya. Isuk ka mana isuk? Isuk meureunan pere moal kemana-mana ieu urang. Oh, atuh ari teu gawe mah isuk pangalencodan kebon. Iya, atuh hayu siap heuh. Nyolin kebonan urang eta. Nyaho heuh anu di kebon sampeu. Heeh, anu eta nya. Siap, siap. Heeh nya kadenya isuknya. Siap. Ah, ada lon teh meureun kebon teh. Ieu ya kebon sampeuna teh. Udah, ah aing gampang atuh da titah ngalenconan si atuh nya ada lon si. Menitah-nitah teuing ge. Lah, gitulah. Seguk bisa yang ngopi dah. Kakara dianturan. Ih. Kamen di jam mana ieu? Lencon nama aya. Guk. Kemana jam teh? Guk. Woi. Kemana jam teh? Heeh. Ari ieu mana atuh hancana? Kapan titah ngalencodan? Kapan ieu geus ku urang dilencodan ieu, ieu lencodna. Aduh, ari maneh.